Palawargi sadayana, komo nu caket para tatangga. Anura resep kana lada, yeuh abdi gaduh tuangan istimewa. Tuangan ciri khas orang Sunda, tuangan ieu seblak namina. Nu acan nyobian sok gerak peseran, rasa nama kacida raos pisan. Memang seblak mah gampil diolahna, daripada ribet nyieun resepna. Da mending oge ieu seblak instan, kantun godok nina wajan. Anu abal-abal, seblak rapa.